arek Islam kena kaitan negeri teh Rasul berpesan dulu. Jangan racuni sumur-sumurnya, jangan bongkar bangunan-bangunannya, jangan bakar lumbung-lumbung padinya, lamun ka urang istilahna teh. Jangan tebangi pohon-pohonnya, jangan bunuh anak kecil, jangan bunuh ibu hamil, jangan bunuh kakek nenek, orang yang sudah tua renta, dan jangan bunuh kaum perempuan. Siapa yang harus dibunuh? Kafir harbi na we hungkul. Nu kumaha kafir harbi teh? Kafir anu merangan ka umat Islam. Itu. Ternyata apa hikmahnya? Sementara gaya dan gerak satu kaum anti Tuhan itu atau komunis itu, mereka mah sistem bumi hangus. Sawahna ladangna dibelum hancur-hancuran, bangunanana diruntuhkeun, istri-istrina digadabah, dipaehan lalakina, nu ngora nu leutikna, nu keur hamil ditusukna jeung sagala rupa. Di bumi hanguskan. Islam tidak. Cacak perang wae oge make adab Islam mah. Kenapa? Bangunan tidak diruntuhkan. Heuh imah manehna. Naon manfaat pikir Islam? Nalika Islam menang, kan pemerintah Islam tidak harus menyediakan dana untuk membangun rumah mereka. Ayeuna mah geus ku imah-imah manehna sorangan, geus betah di jerona, ngarep kudu diganti naon? Hatena tina kafir jadi kana Islam. Terus aja geus sampai pemikiranana. Nah, aki-aki jeung dini teh kudu dibunuh, paeh sorangan sakedeung. Antap we si eta mah. Kudu ge ngap-ngapan. Nah gitu. Makanya kakek-kakek jangan dibunuh, nenek jadi dibunuh karena tidak produktif. Nyepong pedang, kepluk, sok sia dipaehan. Kepluk tidak produktif. Antap we. Naon ki? Reglo, ya pedang abdi canake bunuh abdi kakek. Kuatir. Ada aki-aki itu antep. Nah, maka siapa yang kafir harbinya? Bahkan kafir dhimmi itu sendiri dilindungi oleh umat Islam. Kemudian perempuannya bagaimana? Nah, ini tanda petik ibu-ibu ulah cemburu. Ketika umat Islam mendapatkan kemenangan, suaminya wafat, itu dinikahi oleh para laki-laki. Kenapa dinikahi? Loko seri pula. Tanda cinta kasih bapaknya bagus, berarti cemburu cana orang. Ya hukum Islam no berbicara kan belum kenyataan. Nah, ketika umat Islam mendapatkan kemenangan dalam peperangan, kemudian siapa? Si laki-laki kafir itu meninggal karena tertebas pedang atau tertusuk tombak, maka istrinya itu menjadi gonima. Betul, jandanya mah ada suaminya wafat, maka jadi gonima. Gonima teh naon? Termasuk harta rampasan perang. Sarua ejeng gelas, sarua ejeng cangkir, sarua ejeng cai, sarua ejeng tisu, teu beda jeung binatang. Nah, Islam memuliakan kaum perempuan. Dengan cara apa? Mereka kemudian dibagi-bagi oleh Rasulullah kepada para sahabat. Dibagi maksud di situ persis seperti pembagian harta rampasan perang. Nah, maka ada dua tawaran. Silahkan engkau diperbudak selamanya menjadi hamba sahaya. Tapi satu hal, ma malakat aimanukum, perempuan rampasan perang itu, budak belian itu boleh digauli, tetapi ia selamanya tidak merdeka. Sementara anak yang lahir merdeka, maka menjadi milik tuannya, majikannya. Maka pilihan yang kedua apa? Engkau dinikahi dan maharnya adalah kemerdekaanmu. Maka si istri nu ieu memang apal hukumna jeung ganjaranana, maka malakat aimanukum oke hamba sahaya anu lepas dina suamina nu kafir, manehna kafarot, kemudian dia jadi hamba sahaya, maka dia dinikah oleh para sahabat Rasulullah. Ya Rasulullah, bagian anjeun aku rimah mau nikah ke anjeunna, sok ku anjeun, maka diberikan secara merata, dinikahi. Maka tidak heran goilan saja, ada pernah bercerita di sini. Goilan saja sahabat biasa, istrinya teh 10. Sebelum ada larangan pankihu. Makanya ayat pankihu matobalakum itu bukan ayat disuruh untuk nyandung, sekalipun nyandung memang menang cek Islam. Ngar lain keur nitah nyandung. Justru keur nitah menceraikan. Makanya kepada ayat jangan kufur itu, jangankan satu ayat sakurup wae kufur, awas. Murtad urang karena ayat Al-Qur'an. Di mana letak kekufurannya? Karena salah pengertian. Karena salah pengertian jadi salah tindakan. Di mana salah pengertiannya?
ketika mendengar kalimat ayat nalika dibaca ku kiai atau ku santri, fankihu ma tawalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Seolah-olah para lelaki sina nyandung, lain. Asbabun nuzulna justru sina menceraikan. Atas kasus apa? Goilan. Goilan mendengar ayat itu. Rasul itu setiap memberikan ayat, para sahabat langsung taat kepada ayat itu. Kakocapkeun ngar ayat 3 ayat nu teu diamalkeun tina Al-Qur'an teh ku para sahabat secara merata. Berarti lamun ditakdirkeun secara bahasa umum nu ka kuping ku urang 6.600 sekian ayat itu sudah diamalkan oleh siapa? Para sahabat kecuali 3. Yang 3 tidak merata walaupun sebagian sudah diamalkan oleh mereka. Nah, uihande kanu tadi si Horek Goilan punya istri 10. Tadi teh tina rampasan perang dan kemudian mendapatkan uang dari Baitul Mal, dari Ghanimah segala macamnya. Turun ayat. Fankihu ma tawalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. 2, 3, 4 fankihu nikahi ku anjeun, maksudna tetep dihukum ku anjeun. Berarti sanggeusna memang geus dinikahi dan mereka menjadi istri Goilan itu. Pankihu tetep dihukum ku anjeun sabaraha? 2 mampu heus 3 mampu heus 4. Sabaraha istri Goilan? 10. Ayeuna paling loba kudu sabaraha? Berarti nu genep ceraikan. Tuh jadi perintah nyeraikeun. Walaupun tidak dinafikan hari ini boleh laki-laki untuk poligami, tapi ayat eta lain dipakai dan dipelintir oleh seseorang untuk mendalili kepada istrinya agar dia diizinkan untuk menikah lagi. Bukan. Justru tidak 10 hayang ngamalkeun eta Goilan. Ya Rasulullah abdi gaduh istri 10, geuning cik Al-Qur'an 4. Ya udah kalau begitu ceraikan. Maka Goilan lagi-lagi mencari istri yang paling apa? Paling cantik. Untuk apa? Dicerai oleh dia. Nuka 10 ora keneh, geulis keneh, neng dicerai ku akang. Nah kita akang cik Quran teu meunang. Terus nuka pangeus bungsu tina istri. Nuka 8 ka 8 ka 7 ka genep ka 5 ka genep berarti balik. Nah, ka 4. Akhirna 4. Tapi 4 oge cek Rasulullah cek Al-Qur'an kumaha? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Ternyata karasa kamari oge ku 10.000, 4 oge dimungkinkeun teu adil, fawahidah sok we hiji. Gitu. Jadi berarti lamun kitu ditina diceraikeunna sabaraha? Salapan. Gitu tah ieu ayat teh tong disalahpahami terus ku para istri, jadi kufur nikmat. Ya. Terlepas ibu kemudian mengizinkan si bapak, eta mah lain urusan abdi mangga eta. Perang bubat arek perang Bratayuda heuh. Anu jelas pahami ayat itu bukan menyuruh poligami, tetapi menceraikan karena para sahabat Ali bin Abi Thalib boga baraha istrina? 20 itu. Ulah salah Nabi Sulaiman boga sabaraha istrina? 100. Wah, gempor. Sekurang gempor teh, tah ieu teh apal ka Nabi. Rasulullah kalau diizinkan, Rasulullah Muhammad, Rasul kita, itu dia akan mampu untuk punya 100 istri dan dia tidak akan kalah oleh istrinya. Gitu. Nabi Daud berapa Nabi Daud? 1000. Tuh, nya bapak-bapak dia menang. Kenapa? Dulu memang belum ada larangan dan setiap kan dari Ratu Bilqis takluk jadi istrina. Ieu daerah didatangan ku Nabi Sulaiman terus ya jadi istrina terus. Nah, ketua-ketua suku, ketua-ketua kepala daerah yang didatangi kemudian takluk kepada Nabi Sulaiman itu diberikan anaknya untuk dinikahi. Dan memang begitu pada kenyataannya ketika dinikahi, maka karena kepala suku atau ketua suku, maka umatnya juga masuk Islam. Ketika mereka masuk Islam, akhirnya mereka menjadi orang yang selamat. Itu tak baheula mah dakwah nikah teh lain syahwat. Walaupun itu juga tidak ditinggalkan karena memang seorang laki-laki ada harus pemenuhan. Itu tak ibu sadana jika nikah ieu teh. Tapi si salah paham, doraka tuluy-tuluy karena ayat sebab salah pengertian. Jadi gitu tak ibu, tidak menafikan adanya poligami dan bolehnya poligami, tapi ayat itu sebetulnya untuk menyuruh agar menceraikan. Buktinya kan tetap pain khiftum alla ta'dilu, lamun teu bisa adil, Rasul saja tidak bisa adil. Dalam konteks apa? Dalam konteks cinta. Sampai Rasul memohon kepada Allah, "Ya Allah, abdi teu tiasa. Cinta anak abdi ke Aisyah dengan cinta anak abdi ke Hafsah dan kepada Saudah berbeda. Ieu kumaha hate abdi?"
Ditolerir ku Allah Subhanahu wa taala urusan cinta mah. Bagaimana tidak? Aisyah dinikahi oleh Rasul usia 7 tahun, kemudian digauli umur 9 tahun, 9 orang Arab ya. Kayak budak SD di urang. Di urang mah Syekh Puji wae rame si Ulfah nu bikin ka rame di penjara. Ayeuna mah bahagia mereka dan hidup runtut raut. Nah, di urang mah heboh rame luar kacida. Kepiluan mah ngumpul karena urusan batu beren itu naon teu ramai. Nah itu ya, termakan oleh isu-isu orang-orang sekuler. Nah, Rasul tadi dia menikahi 7 tahun, kemudian digaul 9 tahun. Nah, apa yang terjadi? Ya, seorang Aisyah yang Humairah, cantik jelita, rupawan dan cerdas pikirannya, anak Abu Bakar. Sementara Saudah ketika dinikah oleh Rasul usia 80 tahun. Lebih norak. Leuwih ngorana. Hafsah berapa? 60 atau 70 tahunan. Maka pantas hati Nabi nya atuh bogohan ka Aisyah. Karena mata itu tidak bisa dibohongi kepada saudara. Maka akhirnya Saudah surti. Nu kolot surti. Numaha? Ya Rasulullah, tolong jangan ceraikan aku. Aku ingin tercatat di dunia sampai akhir hayatku sebagai istri engkau. Maka di akhirat pun engkau mengakuinya sebagai istrimu. Tetapi malamku akan aku berikan kepada Aisyah. Begitu. Paham Bu malamnya? Malamku aku berikan kepada Aisyah. Maka Aisyah punya jatah 2 malam. Kenapa? Karena hadiah dari Saudah. Saudah pun tidak nyaman kalau Rasul datang. Boro-boro 80 tahun, anu 70 tahun. Si Aki datang, Geus bapak atau genit. Gak budak moral we kan ibu-ibu mungkin menolak. Ini 80 tahun. Tuh laras. Itu ibu ta. Jadi Saudah menyatakan seperti itu, maka ia berikan malamnya kepada kepada Aisyah. Itu begitu. Tapi tidak diceraikan oleh Rasulullah SAW. Nah, eta ibu sadayana sekelumit agak rumit, jadi lompat karena urusan anu sejenna. Tapi anugerah kemerdekaan ini harus kita jadikan sebagai tasyakur bin nikmah. Lain justru bunga-bunga pohokana jati diri sebagai istri. Ampura ibu bilih anu aya, ampura ieu mah terjebak kalah ka ibu-ibu marahin bola, make training ketat jeung burakol dadana, masya Allah sedih abdi ningalina. Ya bunga teh sakali, lamun gadis lucu ibu mah linu. Ya, tinggal sadar sakedeuk di kuburan, hayo kok serintil katu jepak teu bisa, bola teh dekeun meunang jejeritan. Alhamdulillah, komor bikin kaya ibu-ibu pasangan panjat pinang, masya Allah ya Rabbi. Aya mereka nu malarat kudu nyiksa heula ka batur. Tu urang teh dijajah deui wae geuning ku bangsa sorangan oge. Nu terakhir mah lila teuing anugerah Islam. Can gue heula dugikeun ka dieu daripada ibu tunduh abdi ripu wajah lambokot kucidu mending ge atos we liren deui ka ayeuna heula. Mudah-mudahan sanaos bari guyon tapi aya manfaat anu dicandak urang sadayana, di mana urang aya manfaatkeun kahirupan kanggo amal jang jaga di akhirat. Perspektif kita menikmati hidup, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Hartosna uningan sadaranya. Nah, ya Allah, mudah-mudahan anugerahkeun ka abdi sadayana nyaeta non anjeun geus mere kanikmatan ka abdi, ka ibu rama abdi, maka pasihan abdi sumangat dina amal soleh sehingga urang sadayana termasuk jalma anu menang kanikmatan surga. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Hatur nuhun kana segala perhantosan, hapunten tina samudaya kalepatan. Tangtosna teu sistematis dina ieu pembahasan, tapi sekali deui mudah-mudahan manfaatan sehingga jadi amalan sholihan makbulan. Hatur nuhun, aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.